بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون والله أعلم بمراده ونزل في أبي لبنه لن ترون كنين دلم كي أبي لبنه مروان ابن عبد المنذر Yataneki marwan kang putaran ki Abdul Munzir wa qad ba'asahu dan lele teman ngutus ya kangjeng Nabi ing Abdul Babiluban sallallahu alaihi wasallam ila bani Quraizah maring Yahudi bani Quraizah lianzilu ala hukmi darapun yang tertunduk ya bani Quraizah ingatase hukum Abilubana atawa kangjeng Nabi hukum Abiluban Astajaru maka amri musyawarah ya bani Quraizah ing Abi Luban asyara ilaihi maka nuduhkeun ya Abi Luban ilaihi maring bani Quraizah andahu adibu ing satuna hukum iku den semelih yana ya lahu amalahu fihim kana satuhuna pirang-pirang keluarga Abi Luban lan harta de Abi Luban iku tetep ing dalem bani Quraizah den turunkeun ayat ya ayyuhalladzina amanu eling-eling ngagegang badan iman kan ya ladzina kabala takhunullah aja ngkhianati sira kabeing Allah war rasul lan ingkang jeung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wala takhunulan aja ngkhianati sira kabe amanatikum ing sege amanat sira kabe man matumintum alai tegese barang kang den percaya sira kabe ngatese man minda dini wa gairihi saking agama lan liana din wa antum ta'lamun halau ta syiraka baiku waru syiraka baik wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitnah wa anna Allah indahu ajrun azim Allahu a'lam bimmaradi wa a'lamu lan pada waru sirakab annama amwalukum an pasti nautu pirang harta sirakab lan pirang anak sirakab fitnatun iku fitnah lakum kada sirakab sadatun an umuril akhirah kang nyegah saking pirang-pirang urusan akhirat wa anallaha lan insatu di Allah indahu iku tetaping dalam sanding Allah ajrun azim utawi ganjaran kang agung fala tafutuhu bimura'atil amwal wal aulad maka jangan patahkan sirakabahu ing ajrun azim kalawan ngaraksa ing pirang harta lan pirang anak wal khianati lan khianat li ajlihim kena arah-arah amwal lan aulad Ayat ieu diturunkeun dina perihal Ki Abi Lubanah bin Ki Abi Lubanah yakni Marwan bin Abdul Munzir. Permasalahan aslina Cik Ibnu Ishaq Kanjeng Nabi pernah nahan 25 Yahudi Bani Quraizah. Ditahan Bani Quraizah ditahan gitu 25 peti. 25 poe.
diembargo ku Kanjeng Nabi, perekonomian ditahan sehingga kelabakanlah Bani Quraizah di Madinah. Jadi lemun ayah penahanan-penahanan, embargo-embargo, kan perekonomian terjalan. Ketika perekonomian terjalan, perpolitikan jadi kalut. Ketika perpolitikan kalut, maka terjadilah huru-hara. Negara lamun diembargo kurang kuat, seperti baheula urang di zaman Bung Karno pernah diembargo. Lantaran masyarakatna beriman kuat tegar. Nukuari urang deuk ngabilukeun negara, ye negara. Negara teh maksudna makhluk-makhluk umat bangsa. Deuk dikembalikeun deui tina perekonomian. Nukuari keur dijalankeun. Deuk dibalikeun deui ka pertanian. Yeun teu kararuatan gawe. Teu kuat. Aduh, cenah tu kami bakal kumaha? Sebab geus geunaheun hirup mewah, bangunan menjulang tinggi. Dahareun sakieu poharana. Kendaraan pohara. Hah, cewek-cewek ambalaya. Aduh, geus. Tak urang teh teu sanggup, kulantaran teu sanggup nuturkeun ngahutang. Padahal lamun urang kuat diembargo, geus. Urang hirup saaya-aya di negara urang, subur negara urang. Sa negara urang mah nanaon ge aya atuh sok geura. Kadaharan geus teu kudu make sangu-sangu boborosan ge ambalaya. Cente aya. Bangsa saok ambalaya keneh. Suweg-suweg loba keneh. Geus nanaon ge ambalaya. Urang mah sebenarnya kuat teh. Geus teu kuat teh lain masyarakat da ieu si ituna nu teu kuat. Masyarakat tak baju sakikir nama eh. Di embargo kuari masyarakat mah seserian gak baik. Di masyarakat mah biasa baik. Lu teu kuat baik, eta di camat kaluhur. Kuat teh, embung. Nah, ikir carita negara nu mantak loba permasyiatan lantaran lancar perekonomian. Kulantaran lancar perekonomian, perpolitikan gak lancar. Akibatna permasyiatan subur. Perekonomian subur lancar, kendaraan loba, kendaraan eta kan masrokna jang ulin, mayoritas kan jang ulin, lebaran kemarin macet di tempat rekreasi, emang di tempat rekreasi maraca solawat kan tadinya, solat yante atau sebagian, ya teh eta taruh sekarang itu kan akibat perekonomian subur. Lu macetnya di tempat rekreasi berarti kan arulin suburlah permasyiatan, subur permasyiatan. Eta teh ku ekonomi coba ibun ekonomi na pas-pasan mah diajak orang, yuk orang ke Karangbolong tehanai, tehanai segala boro-boro kadi itu aing ngarokok hese, deket ya, deket, guys. Kulantaran ieu perekonomian subur, milu subur kabeh. Nah, ini negara urang ninggalkeun subur teh hese. Ninggalkeun subur teh hese. Nu mantak nu ngaraji kuari ngandaekna doang, masyarakat aja embung. Embung kuari mah neangan jang ieu kitu nuluykeun. Nuluykeun perjalanan waliullah kuari hese jasa. Pondok pesantren mah kan ieu panurus-nuruskeun para wali Allah. Aib para wali Allah kan masyarakat. Masyarakatnya maksudnya tidak harti isuk datang ke sore mah sanggup. Teu kudu salin ganti baju ge sanggup. Wali Allah makan kos gitu. Nu penting agama luhur. Teu kudu boga kendaraan mewah-mewah. Nu penting mah nyana endek dakwah datang ke mana siap. Kuari kapan? Kuari kiai gariung teu diberkatan we ngomong. Tu ngomong. Ulah ke negara anu negara beling tu macam kereta. Kemudian emang lah beres. Sekali dah berkat jauhan sih nanaonan.
Masih wae coba hansip mana? Tawa. Coba hansip atawa param cangkurileung. Lain param jelema eta coba hansip. Teu beres geura deuk bawa judag agama. Ya Allah. Agama lamun geus di kotak-kotak cara kuari. Kiai nu di Golkar, kapakena di Golkar doang. Di luar Golkar teu kapake. Kiai di PT, P3, kapakena di P3 dah. Di luar P3 teu bisa. Kiai nu di PDE, di PDE doang. Di luar PDE teu aya. Tah. Di kota-kota kuari. Kiai HTI, HTI. Kiai Huruj, Huruj. Kiai NU, NU. Kiai Muhammadiyah, Muhammadiyah. Terkota-kota kuari. Akibatna atuh ngamajukeun maranehanna bae. Masyarakat kumaha? Teu bisa batak lamun kuari mah ngadengekeun ceramah bae ge. Kiai di mana ye? NU paingan berat ka pamarentah. Tu NU jing. Sos kitu kan bahasana ge masyarakat. Yo, eta ge mana eta? Itu mah ge Golkar paingan ngajak mereset koneng bae. Golkar ieu. Gara-gara itu kan masyarakat. Iya teh si kiai mana sih teh? Itu PDI. Waduh, palingan ngagadilan bae PDI. Ya masyarakat. Hanya kiai nu teu berkepentingan nu masih kene didengekeun ku masyarakat. Didengekeun bari pake kiai mana eta? Golkar lain nya mah. Berarti lu urang teu nya mah. PDI meureun teu kabagian. NU lain, ya, Huruj lain. Hatailannya lu mengaji baik. Oh iya bersih ya. Karak rada digengkin. Asal kadang-kadang kiai gimana sih itu bagus tuh ceritana nama. Tapi bangun kos gitu tuh manja ceritana. Kiai itu NU. Oh palingan berat ke seta. Ngeste bisa hente kos gitulah keayaan anak. Dekumatu. Anu timbul bahasa masyarakatnya seperti itu terkotak-kotak. Dek sanu ngarapian coba kuat. Kuari dek tidak sehatan ku NU. Tek-tek celi datang ka bisa didengekeun. Sebab jana kadengena berbau ka ditu. Kuari dek tidak sehatan ku FPI. Tek-tek celi bisa mah bisa bae burul-burulan. Jang supaya didengekeun dipake moa sebab lah geus kanyaoan nya mah kelompokna eta bae. Coba-coba kiai mana tuh ya? Kiai HTI teu bisa. Sebab jana dek didinya bae. Kurun ah mung aing daripada jujubahan ka ditu masak mungal masih teh hayang aing maksudna teh saralah kabege nu di NU teh salah di HTI teh salah kurun teh salah anu mana ge eueun nu salah jak kitabna ba Al-Qur'an kabeh ngan kepentingan jang kelompoknya na kabeh kelompok masing-masing bakal jadi penasehat mal bisa kos kuali purisi negakeun hukum bisa diterima ku nagarku masyarakat moal sebab berat ka ditu. Mual kuduna nyana teh lempeng. Nu salah. Asal kelompok itu dibenerkeun. Nu bener, tapi lain kelompok itu disalahkeun. Apakah bener takos ditu? Apakah bener takos cak polisi jipan kitu amat di neraka siang ke. Emang ngan ngalempeng-lempengkeun jurig sia doang. Engke sia kuari mah heueuh bae. Engke ta aing mah teu ngaji ta. Je, parang san. Aye, urang keur kalut bae di Indonesia. Batak kula mah selalu ngadoa ya Allah ya Rob. Hijikeun deui Gusti bangsa Indonesia naon hartina jeung naon ngeunahna ieu ririuhan jeung riributan. Gusti hijikeun. Coba lempengkeun kurang satu tujuan kuari, mengisi kemerdekaan supaya aman tentrem. Urang ngeunaheun berekonomi, berpolitik, ibadah ka Gusti Allah kan nikmat. Daripada urang gontok-gontokanna naon. Tanya ngadoa bae. Aja doa anak candi ija abah mana? Jauh numere duit. Tapi kipu doli, tahu ke situ lah. Ayah nggak doa di panggung kikian, nah ini mayar. Sugan sorangan nggak doa tente. Jauh deh bae, tahu kia or nggak semua disebutkan lah. Nah ini kercerita ayah pengembargoan. Cek. Ibnu Sa'ad mah 15 poin 15 peti. Cik Ibnu Uqbah mah 17 poin 17 peti. Nu jelas Yahudi, Yahudi teh Yahudi Bani Nadir, aya Yahudi Bani Qurayzah kabagitu lu engke.
Na ilma Bani Qurayzah di embargo ku Kanjeng Nabi tahan supaya ulah aya hubungan jeung mukminin. Masyaallah perekonomian kalut. Akibatna perpolitikan teu lancar. Sebab tidak saling mendukung. Urang kuari di Indonesia nu mantak maju ge saling mendukung. Aya kitu naon kitu ngaranana kedutaan-kedutaan anu bisa ngamajukeun negara. Kedutaan Arab, kedutaan Amerika, kedutaan Inggris, kedutaan Jerman, kedutaan Belanda, Malaysia, Thailand dan lain sebagainya. Melalui kedutaan-kedutaan etalah saling mendukung maju negara. Lamun urang di embargo tak putus. Di embargo ku ieu putus, sedangkan kan kuari mah kuari teu bisa sanagara doang. Amerika nggak embargo, jelas geus opat negara pasti milu. Model kuari, Qatar, tek, milu, anu, misro milu, dan lain-lain sebagainya. Nah, iya negara teh kan kusaya itu. Akibatnya, ya, negara teu maju perekonomianan. Nah, kuari, iya Yahudi, Bani, Qurayzah di embargo ku Kanjeng Nabi. Kulantaran di embargo, 25 poe besi berkelanjutan kan kadituna timbul sieun. Sieun di hate-hate Yahudi Bani Qurayzah. Akhirna kepala Yahudi Bani Qurayzah ngaranana Ka'ab bin Asad manehanana langsung nyarita ka kelompok Yahudi Bani Qurayzah. Cek pimpinan Yahudi bernama Ka'ab bin Asad, ya masyaral Yahud, wahai kelompok Yahudi-Yahudi Bani Qurayzah, qad nazala bikum minal amri ma tarawna wa anni uridu alaikum khisalan salasan. Perlu dikanyahokeun urang di embargo ieu instruksi ti Muhammad. Muhammad telah menginstruksikan apa yang telah kita ketahui dan rasakan sekarang. Dengan demikian, tilu perkara coba pilih supaya pengembargoan dicabut. Hiji, urang kudu nurut ka Muhammad. Tilu perkara cek Yahudi. Cek Yahudi, wa mah hiya nu tilu naon? Geus kieu bae kuari malah. Urang daripada berlarut-larut ka dituna bakal bahaya nu gede. Sedangkan Muhammad geus katinggalik kegagahanana jeung kaistimewaanana. Urang kuari terdesak. Urang kieu bae kuari bayu nu bai'u hadzal rajul wa nusaddiquhu. Fa wallahi laqad tabayyana annahu ladabiyyun mursalun wa annahu alladhi tajidunahu fi kitabikum tu'minuna ala dimaikum wa abwalikum wa abnaikum wa nisaikum. Yuk, urang beat bae geus babarengan ka Muhammad, urang ngabenerkeun Muhammad. Ceki Ka'ab demi Allah nyata. Tertulis di kitab nu kurang dibaca yana Taurat, annahu la nabiyyun mursalun. Muhammad memang yakin nabi anu diutus ku Gusti Allah. Wa annahu allazi tajidunahu. Jelas Muhammad duku maneh ka perangi kabeh kitabikum. Baca dina kitab Taurat tanda nabi nu bakal datang, nabi akhir zaman setelah Isa. Ngaranana Muhammad tanda-tanda rambutna, pangambungna, biwirna, celina, dedeg pangadeg, kulitna, akhlakna persis seperti itu. Geus maringan urang iman bae geus kitu. Kumaha eta Yahudi? Barang dibejaan seperti itu. Urang lamun iman kumaha? Aman engke ceknya na. Urang moal diperangan ku Muhammad. Harta urang jadi aman, anak urang jadi aman, pamajikan-pamajikan keluarga urang jadi aman untuk mengambil pengamanan. Geus, urang beat bae geus ka Muhammad. Kumaha setuju? Tetep bae Yahudi fa abau. Ulah waka gancang-gancang arariman urang atuh. Keheula. Perlu pertimbangan Ka'ab. Teu mah babari teuing teu mah kos kitu mah. Nah, lamun urang kuari ieu embung kumaha ieu? Lamun embung iza abaitum ala hadhihi
Lamun marane embung teu iman ka Muhammad, embung percaya ka Muhammad, embung nuturkeun aturan Muhammad, urang bakalna dibunuh anak-anak urang, pamajikan urang, keluarga urang. Ieu kan bahaya, pasti. Urang berhadapan jeung prajurit Muhammad. Perang. Nah, ieu nu dipermasalahkeun urang merangan kelompok Muhammad eta kan beurah. Seperti eta. Coba kumaha? Yahudi-Yahudi lantas ngomong memohon bahwa aya keneh jalan keluar. Coba. Urang neangan jalan keluar, coba kumaha? Akhirna pertimbangan-pertimbangan Yahudi untuk mencari jalan keluar, memohon ka Kangjeng Nabi. Wa arsalu ila Rasulillah an ib'ats lana Aba Lubana. Coba ngutus ka Muhammad supaya bisa menyelesaikan seseorang di kelompok Muhammad nungaran Abi Lubana. Sebab Abi Lubana teh kapan tatadina Yahudi. Anakna kan aya di urang keneh, pamajikanana jeung keluarga aya di urang. Harta-harta nage kapan nyana aya keneh di urang. Supaya nyana bisa mempertimbangkeun, coba mohon ka Muhammad seseorang nu ngaran Abi Lubana. Setuju oge akhirna. Datang kelompok Yahudi Bani Qurayzah ka Kangjeng untuk memohon supaya diutus salah seorang nu ngaran Abi Lubana dalam rangka menyelesaikan konflik supaya ulah berlarut-larut. Kudu kos kitu di nagara ge. Di nagara urang konflik kamari. Di antarana konflik anu teu nyaman lantaran ketidaksetujuanana masyarakat Jakarta dipimpin ku Ahok. Maka terjadilah demo besar-besaran. Nu kudu namakan dipanggil aya naon ieu imah deuk datang ge ka istana kok teu meunang. Ieu teh salah tos eta. Tetapi lain berarti salah secara total. Horenganan meureunanan ieu kan kembali ke konstitusi. Siapa yang heran? Kok bangun sinis teh? Lantaran ieu dipilih ku masyarakat, maka dikembalikan deui ka masyarakat. Sebab naon? Sebab hanya kelompok kecil lah yang tidak setuju. Nah, dengan demikian kembali ke konstitusi. Dengan demikian, tunggu. Kita adu kekuatan. Pilih kembali ke salah negara. Sebab di urang negarana negara demokrasi, ya kembalilah ke masyarakat. Dengan demikian, kita uji coba kekuatan. Dah. Cuman masih kena ditang tayungan ku Gusti Allah. Alhamdulillah. Ahokao. Selesai permasalahan. Padahal ningali demo nu sakitu gedena, mestina kan nyana datang ka istana teh kudu dipanggil deui. Ya aya penasehat kan di nagara teh. Wiranto penasehatna, Ki Hasyim Muzadi penasehatna dan lain-lain sebagainya. Atuh batak naon? Teh, panggil. Ngomong duaan. Sang pendemo dengan presiden. Tonton kan kurang kabeh. Tanya, naon alasan-alasanana? Kan ngeunaheun mestina kitu. Tetapi geus kuari bak kembali ke konstitusi, masalah geus. Alhamdulillah, tinggal kuari permasalahanana. Ieu adalah konflik. Konflik naon nu keur dipermasalahkeun di Indonesia mestina kan dipanggil. Konflik kan macam-macam di Indonesia teh. Konflikna konflik politik, konflikna konflik perekonomian, konflikna konflik perbudayaan, konflikna konflik agama, penganiayaan, konflik agama, penistaan dan lain sebagainya. Ila konflik-konflik ieu nu kudu diselesaikeun. Nah, kudu cerdas pemerintah teh atuh konflik naon dieu permasalahan teh. Jadi negara teh aya menteri-menterina. Jadi negara teh aya DPR-DPRna. Jadi negara teh aya MPR-MPRna, aya penasehat-penasehatna. Untuk bisa menyelesaikan konflik banguna, tapi ternyata alhamdulillah selesai. Kembali ke adu kekuatan. Nah, ieu kan model kosnya ya. Untuk menyelesaikan konflik sehingga diembargo ku Kanjeng Nabi. Ieu konflik besi berkelanjutan. Perekonomian macet, perpolitikan teu jalan, perbudayaan macet.
maka dinasehatiku ketua Yahudi. Jadi terimakan ku masyarakatna. Permasalahan anak iya adalah permasalahan naon. Coba kompliki orang selesaikan. Mohon salah seorang dari mukminin rombongan Muhammad supaya berhadapan jeung Yahudi Bani Quraidho untuk menyelesaikan konflik. Masya Allah, geus dicontohan ti baheula. Jai. Kok masalah geus dicontohan ti baheula? Kan geuna. Kepala lintar kan kabeh. Konflik naon bae geus? Komplik rumah tangga, nutat tadina diantarkan, kuari papisah, untuk menang, ngengenahan deh, atau ngutus salah seorang untuk menyelesaikan komplik rumah tangga, kok nutat tadina direpokkan, kuari jadi terepok sih? Nah, pam asu hakamam min ahli wa hakamam min ahliya? Yeh, itu jelas kan? Atau kia, iya rumah tangga nukuduna repok, kok iya komplik terus, be, tambah pemajikan? Sayangnya tambah komplik apa selesai ya? Atau tsunami ya? Komplik-komplik model koskie kan patalina jeung negara. Nah, kunaon ieu Yahudi menta diutus nu ngaran Abi Lu'ab Lubana? Aya trik jeung unsur politis di jerona. Bisa selesai asana ku Abi Lu'ab. Urang iman begitu saja. Waduh, tidak mungkin cek Yahudi. Bari di hateletik da mah bener ja Muhammad teh tertera ieu di kitab Taurat eta jelemana. Persis. Tetapi kapan urang teh kan boga kitunan budaya-budaya jeung boga harga diri, masa kudu imban kabeh ka Muhammad? Teu bisa. Diselesaikeun tetep hese, maka Abi Lu'abana dimohon ka Kanjeng Nabi. Diutuslah ku Kanjeng Nabi. Turun ayat ieun nuzila fi Abi Lu'abana ngaranna Marwan bin Abdul Mundzir anu diutus ku Kanjeng Nabi ka kelompok Yahudi Bani Quraidho. Maksudna lian zilu ala hukmi, supaya tunduk Bani Quraidho atas hukum-hukum Abi Lu'ab. Fastasyaruhu, mohon musyawarah kelompok Yahudi Bani Quraidho terhadap Abi Lu'ab untuk menyelesaikan konflik tersebut. Ah, diutus ku Kanjeng Nabi. Hei Abi Lu'ab, kelompok Yahudi Bani Quraidho anu kuari di embargo lantaran tertunduk kana aturan-aturan Al-Qur'anul Karim, diselesaikan ku ketuana ku pemimpinna untuk supaya beat. Ternyata nyana moheng. Apa itu moheng? Duh, siapa hese di hokam moheng-moheng acan. Moheng eta ngejengkat bungin. Maka aya permohonan di Yahudi Bani Quraidho maneh supaya datang ka ditu untuk menyelesaikan konflik ieu. Selesaikan Abi Lu'ab. Siap. Abi Lu'ab maju dengan gentleman, membawa amanah anu sangat luar biasa berat. Sebab andai kata tidak selesai, terjadilah peperangan anu dahsyat. Di mukminin geus disiapkan pedang-pedang geus diasah. Di Yahudi sarua bae. Andaikan terselesai, terjadilah peperangan dahsyat. Sarua tiba heula datang kahir. Konflik seperti itu. Kemari demo asa deuk perang. Andai kata terselesai, perang terjadi. Encan berarti selesaikan ayeuna geus. Masih keneh ditunggu kelanjutan anak kumaha. Tinggal ditinggali roda perpolitikan jeung perekonomian anak. Sebab di negara urang aya anu resep model kieu, aya anu teresep. Prosentasena anu resep sabaraha, anu teresep sabaraha. Anu teresep bakal nyin komplotan-komplotan. Anu resep kumaha? Maka bakalna ieu dimusyawarahkeun jeung para syaitonir rajim.
penggede-penggede. Kumaha supaya ulah terjadi konflik? Ayo. Iya, modelna kos kieu. Duh, besar riap. Mukminin besar. Siap. Sakitu mah sakiceup. Yahudi karena gengsi, hayo paeh-paeh geus pokona orang beak-beak, nu penting ulah mundur, mau kumaha coba. Namun kejadian model kos kieu. Ya Allah. Urang lamun nyaritakeun di negara urang kabeh ge ieu kitabna Al-Qur'an. Tapi konflik terus-terusan. Urang mun nyarita NU kitabna Al-Qur'an. Urang mun nyaritakeun Muhammadiyah kitabna Al-Qur'an. Urang lamun nyaritakeun tentang huruf kitabna Al-Qur'an. Urang mun nyaritakeun HTI kitabna Al-Qur'anul Karim. Urang lamun nyaritakeun berbagai organisasi Ikhwanul Muslimin kitabna Al-Qur'an. Nah, pesantren-pesantren modern kitabna Al-Qur'an. Pesantren Salafiyah kitabna Al-Qur'an. Kopi tengah hiji. Tengah hiji. Ikan berarti ya komplik-komplik. Di jerona aya muatan-muatan anu lain semata-mata Al-Qur'anul Karim. Kudu diriungke. Dimusyawarahkeun. Ngutus. Supaya utusan-utusan tersebut bisa menjelaskan tentang kepentingan-kepentingan-kepentingan. Anak, jeng supaya diluruskan di sebuah negara Indonesia. Kan mantap. Lamun kamari sekaligus HTI bubarkan. Alasan anak naon. Nggak kadituna mungkin NUG dibubarkan. Nggak kadituna Muhammadiyah bisa dibubarkan. Dengan mudah pembubaran-pembubaran tersebut. Salah. Atau jaya badan hukum panggil. Mendingan panggil seluruh organisasi. Ayo. Coba utus musyawarah. Tak cara iya tak. Memohon Yahudi Bani Quraizah supaya Abi Lubanah bisa menyelesaikan konflik tersebut agar embargo dicabut sehingga hubungan antara mukminin jeung Yahudi di bidang perekonomian lancar, di bidang perpolitikan bisa lancar, perbudayaan bisa diatasi. Apakah kumaha nyeun aturan-aturanana? Mohon Abi Lubanah supaya maju. Eueuhna. Urang hirup di negara Indonesia teh geus setengah abad leuwih, aman-aman bae. Nu Islam ngarasa tentram, nu Kristen ngarasa aman, nu Konghucu kitu keneh, nu Buddha kitu keneh. Aman-aman bae. Nah, mulai aya penyerangan-penyerangan-penyerangan di Kristen ke Muslimin, ke Mukminin, di Mukminin kitu keneh. Penyerangan-penyerangan iya masa sih teu bisa komplik eta ku urang diselesaikeun supaya ulah terjadi peperangan. Ngadenge urang masjid anu dibeuleum. Gereja anu dibakar. Haji iya setelah dibeuleum kieu apakah jan haju arasup Islam jan teu? Setelah anu iya dibeuleum deui apakah manehna arasup Kristen jan teu? Nah, daripada engke jadikeun kagedean komplik atuh mendingan ku urang diselesaikeun. Nah iya asal penyelesaian. Nah mantep. Nah iya. Kita mah Indonesia kajen tamah. Lo banu ngurusan tamah. Membalaya. Cuma orang mau cerita Al-Quran. Dan emang nyelapnya seetik nyelap. Ya ahokan. Nyelap. Dah. Set. Diutus ke Abi Lubana. Setelah diutus. Abi Lubana. Ya. Kami memohon kepada Muhammad agar engkau bisa menyelesaikan konflik antara Yahudi Bani Quraizah dengan mukminin pimpinan Muhammad. Dengan demikian, coba supaya pengembargoan ini dicabut agar perekonomian lancar kembali. Mohon supaya konflik tersebut bisa diselesaikan. Cik Abi Lubana, ieu mah jeung gampang permasalahanna. Nu paling istimewa Abi Lubana, begitu nyana berangkat membawa misi penyelesaian. Datang ke Yahudi Bani Quraizah, begitu nyana datang, dihormat. Lalaki-lalaki Yahudi kabeh narangtung menghormat ka Abi Lubana.
inilah pimpinan yang bisa menyelesaikan konflik. Kita angkat topi kepada Abi Luban. Encan gak? Encan gak sih hormat? Awewe, awewe, didi jakabe. Kemudian barudak-barudak laletik cari. Mohon ke Abi Lubana supaya embargo dicabut. Tidinya ke Abi Lubana mikir. Cek Abi Lubana, lamun ieu dilanjut permasalahan, sedengkeun harta aing loba di ditu. Sedengkeun turunan-turunan aing teh aya. Anak aing lain anak aing bae meureun anak ua aing, anak mamang aing, anak adi aing. Tatangga-tatangga aing, wah ieu lamun peperangan bae. Terutama kebon-kebon aing yang perusahaan aing bisa hancur. Wah, cek Abi Lubana, demi mengutuhkan harta aing, demi mengutuhkan keluarga aing, demi mengutuhkan anak aing, maka Abi Lubana anu sakitu hebatna utusan Kangjeng Nabi mengkol hatena untuk mengkhianati mukminin. Politik seperti itu, politik mah seperti itu, berangkat di imah mulus di tengah jalan mengkol. Ker awal-awal dek jadi DPR beuh niatna mulus. Barang geus diuk di kursi embol-embolan mengkol. Masyarakat mengharapkan buh ieu mah jalurahna ge ustaz. Insyaallah karim. Diharapkan untuk melaksanakan roda perpolitikan di desa tersebut seadil-adilnya. Dengan niatan anu mulus si ustaz nage insyaallah. Begitu terpilih, luh ka ustadanana mulai sapoe-sapoe leungit. Masyaallah, setelah dilantik hanya beberapa hari ke ustadanana kadituna bebajingan. Eta sakelas lurah. Komo kelas bupati. Emang bupati aya anu lain bajingan teueuh. Bajingan. Lamun make kacamata Al-Qur'an. Lamun make kacamata bajingan mah tuh nyana ge BKM bajingan. Hesek wari urang. Tah, ieulah. Ieu sagede Abi Lubanah bae diutus ku Kanjeng Nabi untuk menyelesaikan konflik, penyelesaian anak di jalan belok katena mengkhianati mukminin. Sebab naon? Pan di ditu teh aya harta aing ambalaya. Mun terjadi peperangan cilaka. Oh, di ditu teh kapan aya keluarga aing? Mun terjadi peperangan cilaka. Beuh, di ditu teh kapan aya anak-anak aing, cucu aing? Mengkol Ki Abi Lubana. Masyaallah. Dengan penghormatan anu pohara, permohonan anu puhara, maka terjadilah pertimbangan anu belok menjadi nu tatadina ngerasa amanah kuari jadi hianat. Ditanya Ki Abi Lubana, ya Abi Lubana, atarangan sila ala hukmi Muhammadin, bagaimana menurut pendapat kamu wahai Abi Lubana? Andai kata kami sekalian tunduk terhadap hukum Muhammad, lamun kami kabehan tunduk ke hukum Muhammad, beat. Ia terjadi dah kumaha ieu coba? Dipengkolkeun ku Abi Lubana. Anu samistina mah lamun kami, lamun aranjeun kabeh tunduk ke utusan ka aturan-aturan Muhammad, ka hukum-hukum Muhammad, selesai permasalahan. Geus waya eueuna naon, konflik bisa selesai. Sebab manut ke aturan Muhammad. Tetapi cek Abi Lubana,
Lamun maneh kuari nentang ka Muhammad, perang. Lamun maneh kuari beat nurut ka aturan Muhammad, dipeunci. Eueuh pajasayan kabeh. Cek abi lubana, maneh beat ka Muhammad. Yo. Isarahna. Ta. Fa asyara ilaihim annahu adhibu ta. Peunci. Kunaon eta ki abi lubana bisa kos kitu? Sebab li anak yalahu wa malahu fihi, keluarga jeung hartana aya di kelompok Yahudi. Sangat mencintai harta jeung keluarga. Demi untuk kelanjutan harta jeung keluarga, makanya na belok nu tadina berat ka mukminin kuari berat ka Yahudi. Nauzubillah min. Dalik seperti kos kitu. Konflik politik teh kos kitu bae. Tereun-eureun terus bae di nagara kitu bae kuari ge terus bae kuari leuwih dahsyat. Maka kulantaran hianatna Abi Lubana, Ki Abi Lubana kembali ke mukminin, embung menghadap Kangjeng Nabi. Dianggap bakal bisa menyelesaikan, ternyata tambah komplit. Sebab pengkhianatan terhadap Allah jeung Rasulna, terhadap amanat-amanat. Turunlah ayat ini. Ya ayyuhalladzina amanu la takhunullaha warasul. Wahai eling-eling jelma anu arariman, para mukminin mukminat sing hadela takhunullah, ulah rek hianat maraneh kabeh ka Allah war rasul jeung ulah hianat aranjeun kabeh ka Kangjeng Rasulullah, wala takhunu ulah hianat aranjeun kabeh amanatikum ka amanat amanat maraneh kabeh sing hade. Hiji dilarang mengkhianati Allah. Mengkhianati Allah berarti teu ngalaksanakeun perintah-perintah fardu-fardu Allah. Hianat terhadap hayang nyahok jelema anu mengkhianati Allah. Ketika jelema anu teu salat eta pengkhianat Allah. Di imah urang lamun aya anu teu salat, ieu ngahianat Allah. Teu puasa pengkhianat Allah. Dengan zakat pengkhianat Allah. Geus disob teu haji pengkhianat Allah. Loba kene di Indonesia pengkhianat Allah. Nomor kedua pengkhianat Rasulullah. Teu duturkeun sunnah-sunnah Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pengkhianat Rasulullah. Nomor ketilu ngahianati amanah-amanah Allah. Baik di segi agama maupun di luar agama. Agama Islam. Ketika agama nu kudu diutuhkeun, kemudian agama dicaci maki, kemudian agama dilecehkeun, kemudian agama diapilainkeun, tanggung jawab urang. Sebab mun urang henteu peduli, berarti urang pengkhianat agama. Selain agama, diri urang. Urang dibagi bere mata ieu amanat. Aing mere mata ka sia jang neuleuan Al-Qur'an, jang neuleuan hadis, jang neuleuan kitab-kitab Allah, digunakeun naon ku sia mata sia. Cukup jang colokeun malaikat di akhirat ketika neuleu TV. Kocek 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 kocek. Hayu sia. Komo eta mah aki-aki geus kieu bae. Geus sama. Geus sama geus disiapkeun ku ari timah. Ali ke konstitusi. Dengan demikian, tunggu. Kita adu kekuatan. Pilih kembali ke salah negara sebab di urang negara demokrasi. Ya kembalilah ke masyarakat. Dengan demikian,
kita uji coba kekuatan. Dah. Cuman masih kena ditang tayungan ku Gusti Allah. Alhamdulillah. Ahokao. Selesai permasalahan. Padahal ningali demon sakitu gedena. Mestina kan nyana datang ke istana, teh kudu dipanggil deui. Ya aya penasehat kan di nagara teh. Wiranto penasehatna, Ki Hasyim Muzadi penasehatna dan lain-lain sebagainya. Atu batak naon? Teh, panggil. Ngomong duaan. Sang pendemo dengan presiden. Tonton kan ku urang kabeh. Tanya, naon alasan-alasanana? Kan ngeunaheun mestina kitu. Tetapi geus kuari bak kembali ke konstitusi, masalah geus teh. Alhamdulillah, tinggal kuari permasalahan anak. Ieu adalah komplik. Komplik naon nu keur dipermasalahkeun di Indonesia, mestina kan dipanggil. Komplik kan macam-macam di Indonesia teh. Komplikna komplik politik, komplikna komplik perekonomian, komplik anak terhadap ghanimah. Diatur ku Kanjeng Nabi, pengaturan Kanjeng Nabi ulah dihianati. Amanat-amanat ulah dihianati. Eta terhadap ghanimah. Kuari urang ye, awas. Ieu kaparduan teh amanat Allah. Nu nyampaikeunana Kanjeng Nabi, nu utar-aturna Kanjeng Nabi ulah ngahianati Allah jeung Kanjeng Rasulullah. Kemudian ieu kabeh adalah merupakan amanat kade ulah dihianat. Kekayaan amanat Allah sing hade ulah mengkhianati kekayaan. Jabatan amanat Allah awas ulah mengkhianati jabatan. Awas kade pangkat amanat Allah ulah dihianati pangkat. Sehat amanat Allah ulah mengkhianati sehat. Ilmu urang diberi ilmu ku Gusti Allah ulah mengkhianati amanat Allah. Maneh diberi ilmu naon? Diberi ilmu politik kade. Sing hade sia diberi ilmu politik teh ulah dipake hianat. Paeh mengkhianati politik nu dibikin ku Gusti Allah cukup jang wajai di neraka jahanam. Urang diberi ilmu agama ku Gusti Allah. Ngerti kana tafsir, ngerti kana hadis, ngerti kana fikih, ngerti kana tauhid. Awas, amanat ti Gusti Allah ulah dihianati amanat. Kiai aing ngahianati ilmu kumaha? Dijual. Dijual teu kaarti cenah kiai dijual teh. Maneh jadi kiai Golkar engke kadituna menjual ilmu maneh untuk mendukung Golkar lain ka Allah. Eta geus menjual amanat Allah. Kiai-kiai Golkar bakal dikerahkan, diancup-ancupkeun sebab nyana geus mengkhianati agama. Goblok ka kiai Golkar. Lain cak aing cak Allah. Aing mah nyampaikeun doang. Ih, cenah teu mah jeuk kiai nyampaikeun aing mah deuk balik. Awas udang isin saja. Aduh. Eta wala takulu amanatiku. Jih, ulah ngahianati amanah. Hanya untuk partai. Lain ke Allah. Hanya untuk organisasi. Lain ke Allah. Matak baheula mah bau NU teh luar biasa. Dengan atas nama Kiai Haji Hasyim Asy'ari. Masya Allah, murikak bulu urang. Tapi kuari. NU dek dikamanakeun dijualna sebagian tapi hianatnya. Eh itu cenah model penceramah. Wah itu tage sarua. Aduh. Pengkhianat. Kiai-kiai anu asok ngajual ceramahna. Pengkhianat deuleukeun tungtung. Lain ngagungkeun Allah. Waduh cenah kalau mah jadi butuh kan amplop mah anu penting mah jero. Ah, hianat. Hianat. Pancana kadinya nunjuk, nah kabeneran. Hianat Gusti Allah nu agung. Ulah jadi pengkhianat urang. Masyaallah. Geus bubul atuh tamah nu boga jabatan mah jangan hianati. Dilantik nama Quran dikieukeun. Demi Allah, kami nyandang, nyandang, gitu kan, apa Quran?
Masya Allah. Kadele ku kabehan. Quran dikirkan. Sanu mita merun. Hianat perenganan. Ya namun di negara orang DPR-nya terhianat. Bemaju. Mantep. Namun pemerintahnya terhianat. Behusiadada. Jalan diampar kemas. Kuarin picung ka dia Mas Tono malulu. Ngaguling gedeng-gedeng Mas Tono, gedeng-gedeng Mas Eko. Akibat daun ya, hianat, mun teu hianat bawa tu mararaju. Iya tanda hianat terus. Jadi kuari mah kabehan ieu pengkhianat urang. Kabehan atuh kuari mah pengkhianat. Geus puguh kiayina geus jangan jualan ceramah hianat. Ke ditanya ke di akhirat. Geus puguh anu di kelompok mah demi kelompok na hianat, lain demi Allah. Hianat berarti. Geus puguh pamarentahna hanya untuk kantongna bae sareng hianat. Nah melalui ayat ieu coba urang supaya terbuka hate urang lain deuk ngagogoreng kiai, lain deuk ngagogoreng masalah kitu pemerintah, tapi supaya terbuka urang supaya ulah aya di jero ayat ieu. Hindari coba pengkhianatan. Sebab ieu ayat teh khususna mah jang kabilu badah, umumna mah jang seluruh masyarakat, seluruh manusia datang ka yaumul qiyamah. Ya ayyuhalladzina amanu. Hei jelema nu ariman nu aya di Cikupa. Aya Cikupa aya tadi. La ta'unullaha war rasul. Hei mukminin mukminat Cikupa, ulah osok ngahianati Allah. Kuti sarolat urang Cikupa tarolol. Tenurut ka aturan Kangjeng Rasul garoblog. Wala taqulu amanatikum ulah hianat ka amanat-amanat marane kabeh nu geus ditembleukeun ku Gusti Allah ka maneh sing hade ieu amanat khusus Cikupa. Bacakeun deui ku urang di Bojong. Ya ayyuhalladzina amanu urang Bojong. Aya di dieu Bojong. Sing hade sia nyeureun sendalna ulah ngamana ulah. Ya anak. Kunaon di Quran aya Bojong. Masya Allah. Hei urang sepatan. Nu mantak kami embung ge hinum di sepatan. Hanyir. Ya ayyuhallazina amanu. Nah, barang jol we pasar kemis. Hei, mukminin pasar kemis. Maneh mah geus kanyahoan tilok khianat. Demo kabeh. Ini adalah takunullah. Ulah mengkhianati Allah. Perintah-perintah na tugas-tugas secara faraid fardu-fardu na laksanakeun. Sing hade diri urang bisa jadi pengkhianat Allah ketika datang waktu salat, mun teu salat mengkhianati Allah. Lamun geus mengkhianati Allah atuh babarin Allah mah goblok sia di hurupan ku aing, di sehatan ku aing, di bere tanaga ku aing ngahianati ka aing. Ayo sia. Geus ditungguan ku aing sia, ayo. Isukna teu salat teh, isukna teu salat teh. Nah. Naiknya na motor teh. Bro. Masya Allah ngubrus ka Empang Batur. Teu bungu teu karupan ngubrus, basa anu disalahkeun coba yuk. Tabrakan ona mah ya silih salahkeun aing ngubrus. Motor hancur nyanana bengep. Aing nyalahkeun saha coba yuk. Paling ge goblok geus anu nya nempel. Sak nu boga lalai tol sia. Kuna nyalakeun empang aing. Coba celah mun empang maing moal ku geus goblok sia. Lain ragap diri nyalakeun empang. Nah, ila takhunullah kadek-kadek ulah mengkhianati Allah. Nah, jang urang imah jang nu ngararaji bae ka jeung nu teu ngaji mah geus kudu dibejaan lah. Segeru jeung urang wae geus jang urang.
Geus jang urang bae deuh awak sing ada urang mengkhianati Allah geus. Sing ada, sing ada, sing ada, sing ada. War Rasul, sebab Kanjeng Rasul anu utar atur. Allah ngainstruksikeun salat waktu-waktuna jeung cara-carana kan teu aya urang. Diatur lah ku Kanjeng Rasul, ngaranna sunnatur Rasul. Diatur ku Kanjeng Rasul salu kama raaitum muni usolli. Salat maraneh kabeh sakumaha? Maneh neuleuh ka kaula salat. Hayo, dohor 4 rakaat. Kadeuleukan ku maneh. Asar 4 rakaat. Kadeuleukan ku maneh. Maghrib 3 rakaat. Kadeuleukan ku maneh. Isya 4 rakaat. Kadeuleukan ku maneh. Subuh 2 rakaat. Kan kadeuleuh salu kama raaitum muni usolli. Ai Kanjeng di mana? Pan datang malaikat Jibril. Cek malaikat Jibril, "Hei Muhammad, mana geus diinstruksikeun salat? Nyaho henteu soal zuhur?" Henteu. Ya. Kanjeng malaikat Jibril ngalaksanakeun nyontoan salat zuhur ketika fanon poe manceran lewat seut. Allahu Akbar. Malaikat Jibril datang deui waktu asar ketika panon poe kalangkangna geus sarua leuwih seutik. Contohan ku malaikat Jibril. Allahu Akbar. Maghrib. Ketika panon poe disuruh, malaikat Jibril datang deui. Maghrib. Allahu Akbar. Isya ketika itu nu beureumna geus eueuh timbul koneng las putih. Allahu Akbar. Subuh selanjutnya nakos gitulah. Salu kamar itu salu. Geus atuh ulah mengkhianati Kanjeng Rasul. Urang sakali teu salat mengkhianati Allah jeung Kanjeng Rasul. Sekaligus mengkhianati amanat di Gusti Allah. Nah, ilah soal agama sih ada. Maot salaki cepat paroid, iya amanat. Salaki maot berarti ninggalkan pemajikan yang anak, pemajikan ayah anak berarti sumun. Anak ayah sabaraha berarti ke lil zakari misu hadil unsanayin. Hayo sok kira. Iya itu lah hese. Oh amanat sih. Maot salaki, iya pemajikan ayah anak ngan anak nak. Itu awewe kabeh berarti pamajikan aya anak sumun tinggal anak. Nah, anakna aya dua awewe berarti sulsen. Aya asobahan urang milu ka dinya deui asobah. Anu maroidna. Bener henteu sih teh. Itu we maroidna tilok dibere. Ayeuh tungtuna mah. Kita nyampaikeun amanat nyana ge teu adil goblok teh kiai. Indahan hayang jadi asobah. Tolong. Asobah noh oke jagaan. Si hade amanat asupkeun ka jero hate urang, masyaallah moal kebal urang hirup di alam dunia. Duh, Gusti. Ya amanat teh ti Gusti. Urang sehat amanat, urang pinter amanat, urang jag-jag amanat, urang boga harta amanat, urang boga jabatan amanat, urang boga tahta amanat, ya Allah. Urang boga pamajikan amanat, urang boga anak amanat, hati-hati. Ulah mengkhianati amanah. Jadi percaya ku urang, ku Gusti Allah ka urang, nu tembleuhkeun ka urang, eta adalah merupakan amanat. Nah, perhatikeun moal kebel. Dulur urang nu geus tari heula ka ditu, amanatna bener apa henteu? Bapak urang geus maos itu nyandang amanatna bener apa henteu? Perbandingkeun. Aduh, mun teu bener cilaka. Enggal urang kuari awak sing hade sia, moal kebel deui, jamongan geus batuk bae teh sia. Dulu batuk ya kadang-kadang panjang umur kadang nutup batuk-batuk. Tambah loba aja mas gitu batuk mah batuk bae ya. Panjang umur nutup batuk ceh. Ya Allah. Wa antum ta'lamun. Bari aranjeun teh kapan nyaraho tentang jore, tentang bagus. Kajorean anu jore, kabagusan anu bagus. Maneh teh kapan geus nyaho tentang kabagusan jeung kagorengan. Geus, atuh kuari mah maneh dibere nyahona bagus jeung jore, jore jeung bagus. Bagusna nu bagus, jorena nu jore, eta adalah merupakan amanat kade. Wala takhunu amanat. Mana teh kapan geus nyaho dina perekonomian teh lamun memang aya hiji benda hiji barang dua hargana beda hargana berarti eta teh nu kos kitu ngaranna riba. Mana geus nyaho riba teh bakalna jadi seuneu neraka. Eta tah kajaho maneh sing hade teh sing hade
amanat sia haji goblok. Tolol sia. Nyaho ongkoh teu dipake ongkoh. Neh, jang ka neraka jahanam cukup ku ngeridit. La takhunu amanati. Aduh, cenah kiai mangkaning eta nu sok dipake ngaji teh ka kiai. Motor kula eta aduh, kreditan kiai. Itu sia teh gunaon tolol. Kula lamun teu ngeridit teu bisa ulah ngaji sia. Ulah ngaji geus engke boga motor nu bener karek ngaji. Geus gua ari mah beuleum ta motor. Hoi. Aduh, aduh, aduh. Iya, itu kawan saja numpakan motor jadi doraka. Mana tak ingat ngabejaan wae tu mah. Wah, tes iya tu tu ngalaksanakan nama. Wala takunu amanatikum. Sing ada yang es buku mata urang, es buku celi urang. Engke bakal disidang amanat Allah mata, amanat Allah celi, amanat Allah irung, amanat Allah lisan, amanat Allah dan lain sebagainya. Tu perekonomian anak. Aing kurang kumaha ngatur ja aing ge nyampaikeun amanat-amanat aing teh melalui kiai takribna kemudian riana jeung sajabana fatul muina. Kok sia teu ngejeding sih? Ngejeding tah. Ya sia. Ye jeung ulama nuturkeun kiai, kiai saha? Kiai na ge boga sorum. Mana kiaina? Itu cenah panggil ka dieu. Emang aing keur ngarep-ngarep cek malaikat kiai nu kos kitu tah. Nek jadikeun imam neraka ku aing sia. Takulu amanatikum ya Allah ya Rabb. Di akhir zaman orang Gusti Allah ngeri ayeuna. Ngeri orang ieu ku ayat ieu abi lubana ieu asli nama abi lubana mengkhianati. Karena cinta harta, cinta anak, cinta keluarga, terjadilah pengkhianatan terhadap Allah. Terjadilah pengkhianatan terhadap Rasulullah. Terjadilah pengkhianatan terhadap amanat-amanat anu disandangkeun ka manehanna. Masyaallah karim. Padahal antum talam ya nu jore nu bagus bisa dikajakeun urusan benda bae. Oh iya bagus ieu jore nyaho. Oh iya gede ieu leutik nyaho. Hukum oh iya meunang ieu mah teu nyaho urang ku ngaji. Oh iya mah haram oh iya mah halal nyaho ku ari mah. Tetapi kunaon atuh urang mengkhianati ka nyaho urang. Sing bisa urang nyaho urang mengkhianati. Nyaho lamun peuting tea. Poho diinstruksikeun tahajud. Nyaho sia heh tapi sia teh lok tahajud pengkhianat sia. Cenah kiai lain wadoh-wadoh geus nyaritakeun hianat sia embung atuh kahianat mah hianatan bae lain kitu cenah tamak kiai ge termasuk ya oke geus lah pokona teh sawa-sawa bangunna ka aing teu sia teh nyaho bae mah aing beja tahajud ka sia di dituna ge wa minal laili fatahajjad bihi nafilatul laka asa. Aya asa ka maqam mahmuda mun ente hayang boga maqam mahmuda tahajud. Lamun ente tilok tahajud moal boga maqam mahmuda. Ente hayang boga maqam mahmuda, maqam mahmud teh di ka surga ke tahajud. Geus nyaho ta urang? Nyaho. Coba peuting. Tinggal pamajikanana bae geuh, bae ngadengekeun bareng isuk-isuk ka haji pengkhianat. Agora kiai ge nu teu tahajud pengkhianat. Ye, bere kurang duit. Henteu sih gitu. Dasar cewek bloon. Bisa disogok kos polisi bae sia. Pengkhianat. Ya kari. Masyaallah, si hade urang beusi jadi pengkhianat Allah, naudzubillah min. Beusi jadi pengkhianat Kangjeng Rasulullah, naudzubillah min. Besi jadi pengkhianat amanat-amanat Allah. Na'udzubillah min. Lali. Masya Allah. Bari orang nyawa antum tanamunya orang. Sahanu teu nyaho sih kuari. Sahanu teu nyaho ka madorotan HP. Jangan nyaho mangpaatna aya, madorotna aya. Cari tekur ka maslahatana aja mangpaatna. Aduh silakan bae. Tapi kapan mangpaatna mah hiji madaratna sabaraha. Hayu sia udah seserian-seserian. Jangan nyaho. Asal nggak HP na sorangan, enggak, saya aman. Enggak, saya aman. Jadi nggak HP na biasa lo baca lemak. Oh iya, ya, ceres. Saya berarti bener. Asal guys, kes gedeng. Ah, enggak. Enggak, saya aman. Terima kasih jenguk koma. Saya aman. Kau mau HP na boga tilu? Ya, ayu tilu. Naonan HP? Saya aman, teman. Saya aman. Berarti ayah khususon khususon. Ya Allah, ya Rabb.
Wa'lamu annama amwalakum wa auladukum fitnah. Masya Allah. Iyalah kira-kira ditekan wa'lamu annama amwalakum. Wallahu a'lam.